gagal gagal bayar aiga coba ting betina weh benar sia deh kita help oleh supir anu botak ko setuju seruan dipuli supir elap anu keder coba ting kita kebut manuk nawai di negara Jerman pindah deh mana dah kan negara Taiwan waduh beres ya. Oh, Taiwan Tionghoa, Tionghoa. China Stea. Iya, China. Hebat, berarti pindah ke benua Asia. Asia Timur berarti ngadang deketan ke dia. Ke Taiwan ya, ke Taiwan. Di nu hajat keneh lain. Dalam rangka diplomasi budaya keneh. Hebat. Entara sepuntah orang itu orang Taiwan ke negara urang, nah, karena seni budaya urang oh, yang meren, sarua. Jadi itu gelombang hal yang diajar karena seni budaya urang ayah akademis na segala jadi itu mah paling terang nih orang itu orang Taiwan guys, anu bisa ngarebab. Waduh, hebat ya. Kita bisa gini bahasa nau yang meren. Coba yang nyau. Biasa. Memeh ngagendang teh mokot di mah deui nangtung deui. Nangtung deui jang ngokar. Bari rada totoker sakeuna teh. Aduh. Ieu bahasa jerak naon bahasa Taiwan na wah. Wan an ta cia u tan yen cing sang sui cau ro ro tai wei sui ai sui ka pi bu yau tai tai. Wah. Ngakutoi kaya bahasa Taiwan tai tai. Ah. Di mana teuy? Aduh. Amun tibang cau-cau usah geus sapi. Ai tai tai geurak ku basa Taiwan aya tai tai. Aduh, coba teuy. Coba coba balikan deui. Sarua aja. Tong ngajang teuy ka tuh. Pan geus kepan. Kuat an baca. Tu pendian cing sang sui cau lau tau tai mai sui ai si kapi pu lau tai tai. Penasaran naon cepat seorang naik tak konstitusi tai tai buat tiga nah bahasa Taiwan tadi muncek bahasa orang na artinya teh kia lah uan antak ya dulu jenggong para tamu undang utan nyensing siang sui cau panon kuring ya sekarang satu nah Lukau kaiwe sui, bolehkah saya minta minuman? Hai si kopi pu yau teh teh cai kopi tong amis teh yang gue soten mane aduh coba tinggal aduh di Taiwan pindah deui na beuna waduh laku ya laku noron beres ya beuna mah udah pindah wae rombongan nama ka mana tak pindah nanti negara Taiwan deket emangnya mana kan negara India waduh aduh deket kene India deh segitu Indianya ke India berarti Asia Selatan ke Indianya India itu bisa kene bahasa India nah, bisa komo di India mah harita lila dikontrak harita ku tahun rekaman di India Tijay rekor menang 8 bulan hari tamalahan hampir-hampir boga kabogo boga pamajikan yang orang India hampir-hampir hari boga pamajikan yang orang India ay lo laku ya ya kabogo mana hari si kajol bener mana India ngarana kajol ya bener kajol kajol bener nang hanjakal terjadi hak tetulus nah hak tepira masalah nama tibang beda keyakinan oh beda agama jeung si kajol beda keyakinan beda paham idealisme beda keyakinan beda ketuhanan beda keyakinan maksudnya kuing yakin bogoh ka kajol kajol ya